Kursi serba salah ini. Abdi menyuhunkan kursi nuya jatuh ibu tadi pengkeren ibu. Saya ke tukang kamera. Abdi mah biasa ngawono gitu. Satu ya. Bios. Asli enak ini. Iya sih yang kayak Bismillahirrahmanirrahim. Cek cek cek. Tribal angkat. Cek cek. Dua kenala ya tukang salona. Amilu ingaranahan. Mudah-mudahan singka surga tukang salona. Ulah kagok jeng salon salona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Elah, ibu atau gila? Nomor otok lila-lila teh. Lanjut. Duka duku duka pare ngalana di barasehan duka tarunduh duka naruntut sarare nu ngajawab salam soratna rada eueuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ayah makhluk itu di luhur. Berarti di dia mano ngaji teh berupa-rupa ya jelema ya jurig ya jelema mah kieu yang ngariung dina caraan ngaleprak ari jurig mah dinu.
nu poek teh ngaranna nyumput acas. Yeuh caca mah munnya jurik ditiung. Honda laukna karamba para hayamna cecempeh nu dariuk cukup loba hanjakal nu ngajawab salamna teu tamat kabeh. Tong dehoannya. Melak jati sisi leuweung diceboran make cai bisi tadi kerma leuweung ajaran sakali deui. Siap? Siap. Araya? Aya. Nini-nini aya? Aya. Parawan? Aya. Rana? Aya. Duda? Aya. Mau mana? Nunyang hunya raya? Aya. Nusila? Aya. Nu embok, ayah. Nu teu boga duit, ayah. Astagfirullah, rawas es. Aji kan ayah tanu bedah suara nanti nu keur teu boga duit. Mudah-mudahan ibu-ibu kampung nani namina. Cibungur. Biasa wen mi molotot. Cigugur. Abdi ge sami di Pangandaran teh alamatna di Jalan Cigugur. Kampung Sidahurip, Desa Cinta Karya, Kecamatan Parigi, Kabupaten Pangandaran. Janten ibu abdi mah kalaut teh ti bumi teh 5 kilo. Mata abdi mah sareng nyiroro kidul teh ka piua. Ya terus biasa di Cigugur ibu terus wengi kieu jamaah masih setia kompak semangat terus biasa terus biasa upami di Cigugur nuju pangawasan mau balik nuju ceramah di payun tara di bere cai terus biasa. Sanes ieu teh nu gigireun abdi teh hari rum teh ceuk. Hirup tapi tenyora. Abdi tadi tilu kali maca salam dah ngecek we nu tarik sorate giliran ieu ngahuleng we. Akan mau gagal fokus. Jika lama tara biasa ningali nu geulis sebenarnya. Sakali deui aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas, ridho, sadar, teu kapaksa, tak geuning cai datang. Keulah Kang sanurek ditambahan teh nu gering cai. Eta biasana jang jampe. Duh, cai herang mun diga paus. Ara abdi mati wengi tara nyusu. Tara kopi tara ari kopi sareng susu beda henteu? Beda. Naon bedana kopi sareng susu? Kopi mah susu mah kurang tepat. Bedana kopi jeung susu ari kopi mah hideung sakurilingna susu mah hideung tungtung naungku. Pilih teh percanten buka we eta aja. Alhamdulillah moal seueur mukadimah lah da tos wengi atuh tos jam 11:30 abdi tara biasa wayah ieu naik panggung wayah kita tos turun biasa mah tapi ningali ibu-ibuna jamaahna masya Allah semangat jeung gareulis deh sawareh. Grup terbangan di mana? Apa budak-budak nuli balai tak ya jangwat ya kumis? Miri wah nuli balai. Sunat kita ngaca sok pami pami kamakah we amo bakal payu kurang arep jadi cawelan sama orang makam aslina resepin kan we jangwatan jamil jamil gitu sok gara-gara kamakah ayong ibu kamakah daftar aja daftar boga duit tante bisa.
lah ngimpi weh lah. Alhamdulillah, muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala kumaoskeun kalimat alhamdulillah. Sing kompak atuh alhamdulillah. Shalawat salam ka junjunan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Amin. Pak Haji Bapak Suryana ieu teh. Bapak Haji Suryana sareng tetehna ngayakeun acara haol ramana sekaligus memperingati maulid Nabi yang sangat mulia, Nabi yang sangat istimewa, Nabi yang sangat luar biasa. Bahkan direncanakeun ieu acara ku Pasuryana ti awalna cunduk kana waktuna ninggang kana mangsana wengi ayeuna jamaahna luar biasa sigana ya aya meureun 7000 mah jeung teu hadirna. Luar biasa, ibu kudu bangga gaduh Pasuryana ngayakeun acara syariat mantenna hakikatna Allah Subhanahu wa taala nu nyalikeun urang di dieu ayeuna nu ngumpulkeun ibu bapa di bawah tenda nu sakieu megahna. Mudah-mudahan urang sadaya ku Allah dikumpulkeun sing dugikeun ka surga. Amin. Ya Robbal. Amin. Ibu ikhlas ka dieu? Ikhlas. Dipaksa ku Pasuryana? Betul. Aya nu maksa? Betul. Tapi ibu jeung bapa ka dieu teh maksa? Betul. Mapai jalan? Sok bantuan. Bantuan awas bukan apa nu teu nyora nyeri huntu lah. Rasakeun. Maapa kunaon melong wae. Aduh. Abdi mah izin atuh na ceuk. Unggal ngalieu ka dieu ieu keur seuri. Ngalieu ka dieu sieu keur seuri. Jadi timbul pertanyaan, ada apa di dua hati laki-laki ini? Sok-sok ah bareng ah mapai jalan ngajuk-juk lain gitu cincin ateng wakak ditepakan mapai jalan setapak ngajuk-juk kapangawasan ih lain oh ari-ari oce teh ieu teh urang Sunda urang Jawa. Atuh hormati ce budaya Sunda. Ari di Sunda bahasa huruf kata teh kana a, ulah kana o. Jadi a gitu. Oh. Kapan bedana Sunda jeung Jawa? Saeutik Sunda mah huruf identik kana huruf a. Jawa mah kana huruf o. Sunda mah kana huruf a. Jawa mah kana huruf o. Mun di Sunda iana berarti di Jawa mah pada nyora mual. Beda. Rabu ini oko hirup tapi teu nyora. Tapi bingung atuh disebut ceng celengan da usik. So, ya, dikanjeng abdi mah tong asa-asa tong era-era. Ami pugu keur abdi na sok rek nyora-nyora kaluarkeun. Rek maot-maot sakali atuh. Muncak Sunda iana berarti cek Jawa mah. Jawa. Muncak Sunda katak berarti cek Jawa mah. Jawa. Bangkong. Sing nyambung. Tina katak menyajik jigana kotok. Mau narik kodok. Kecek. Keladik di pepe sentuh. Tak yoyo. Tak yoyo Pak RT. Ya Pak RT tuh. Ayo. Aduh, sugan RTT Kasep jeung. Puncak Sunda. Lanjut, lanjut. Siap, siap. Awas nyora, nyora, nyora. Muncak Sunda jaja berarti cek Jawa mah. Muncak Sunda batal berarti cek Jawa mah. Muncak Sunda kuntul berarti cek Jawa. Yai, astagfirullah. Awas ya. Di balena kunti susya. Cetet atuh lawanianan dibentuk gitu. Bisi diringkus ku RT. Yo, co, abdi mah lain kadinya jigna. Mun cek Sunda kuntul, cek Jawa mah bango. Oh, co,
cok, di dia mah ada mual ayah sawah, aja juga sawah. Lamun ti isuk-isuk di sawah sok ayah manuk bango, sok ayah manuk kuntul. Jadi ari kuntul jeng bangote sebangsa ning manuk sawah. Oh, kita ah, lain oh. Lanjut, muncak Sunda sarjana berarti cek Jawa mah. Muncak Sunda mangga calik berarti cek Jawa mah monggo. Monggo linggi, bu. Sing sopan, piraku katamu monggo colok. Aku mangke lamun aya be, lamun aya RT ngabagikeun BLT. Kai mah aja assalamualaikum. Waalaikumsalam jadi RT monggo colok monyok itu. Aduh, taresep kieu ari keur pangajian teh sareri, sareri poho we ka bang emok mah. Aya nu sok unyek anyu ka emok. Awas segala ai piraku ari sirah di tiungan. Ari pagawean unyek anyu ka emok. Moal barokah. Aduh, mun emok ieu saya berjanji golong. Si Audi ribu ah di mana iya grup terbangan di mana di dia di pasantren Sanes Sanes ayah pasantren di dia ayah putra ibu nu di pasantren alhamdulillah sok bangga abdi mas abab je santri itu adalah istafet perjuangan para ulama santri salamina sabar sanajan ngantri mandi. Aduh, mari tengah lungkun sarebu-rebu aja cucu. Ngaji ngahirupkeun jiwa-jiwa anu islami, nalar narapkeun ilmu ladang diajar, leukeun teu aral hate jalembar, tuhu patuh kuat sareng sabar. Kobong koncina bagja kade ula arek sombong tong di ehwan tiba lo menu angkat mondok pohokan kanu imak najan te dilongok tapi dihirup tarah asun jeng iri dengki sok mawas diri ngaragap diri murukari doan tidak gusti nu maha suci bu bu di dia taya pasantren tu kanu tebikan barudak sinang araji supaya di dia pengawasan barudak di madrasah ah di masjid itu naon PAUD pendidikan anak usia dini alhamdulillah sekolah agama iya ayah budak ibu nu di pasantren alhamdulillah ayah budak ibu nu ayeuna masih di SD ayah jung atuh teang sina balik da geus peuting ayeuna teh mana aja mah error ayah ngajawab teh ulah padu calangap abdi mana ros ayah budak ibu nu ayeuna masih di SD cek ibu ayah jung teang-teang sina balik ah lanjut teh ya mapai jalan satapak ngajug-jug ka pangaosan teu karasa capek na sabab make kendaraan nu dipamrih karidoan tidak tanu maha heman rejeng pangampura dosa nu karasa teu karasa yakin ibu jeung bapa nu angkat ka dieu sadayana ge jalmi pasti boga dos kompak atuh boga do teuing nu leutik teuing nu gede eta dosana ngan pasti jalmi mah sadayana ge teu luputina do mudah-mudahan eceuk ku angkat ka dieu rido dina ati jeung rido dina dada ikhlas ayeuna teu kapaksa jeung ayeuna teu aya nu maksa mudah-mudahan sadayana sing dihampura dosa amin ya robbal amin sabab saur kanjeng nabi dina hadis nanya rios nu angkat kana pangajian ibu-ibu bapak-bapak urang kampung Cigugur. Kampung Cigugur kelurahan Cigugur ah Cigugur tengah kabupaten oh kotana Cimahi kabupatena Bandung provinsina Jawa Barat negara kesatuan Republik ibu tadi satu acan dilengkakeun sampean bapak tadi satu acan dikepatkeun panangan bahkan bapak abdi mah ningali abah-abah ningali aki-aki geuning kunaon ari angkat kana pangajian rutinan sareng ayeuna haolan di pasuryana maksad bade muludan meuni beda dina tampilan biasana abah ari kana pangajian rutinan mah sok make sarung kari-kari ayeuna mah da Pak RT oge bade ningali
mu balik goh di Pangandaran. Eta mah dimake celana panjang bari badag teuing di talian ku rapia. Ibu-ibu nagara raul nini-nini jaman now angkat kana pangaosan rutinan biasa nasok make sarung jeung samping kari-kari ayeuna mah bade haulan di pasuryana sareng mauludan. Aduh eta nini meniningka make calana lejing da bade ningali terbangan jeung genjering tengingatkeun bitis nini geus jiga suling tinggal tulang kurang daging akhirna si nini dikoet ku anak kucing dikoet ku anak kucing eta nini nini make ada rutinan. Aya. Selawatan. Aya. Yasinan. Aya. Tahlilan. Aya. Di kampung Cigugur mun aya nu maraot sok tahlil. Aya. Nya teu bisa nu maraot, Cok. Punten-punten baosan berarti eta Pak RT teh warga teh aliran sesat ya. Atuh mah nya nu maraot tahlil. Aya nu hirup arudud. Lanjut, lanjut. Kayaknya ya uyos nungguin ke jam 2. Iya. Siap? Siap. Tepikin ke subuh? Iya. Alhamdulillah Pak RT, iya warga di dia mah ibu-ibu nak siap ngaji tepikin ke subuh. Berarti ibu-ibu orang kampung Cigugur mah kabeh ge ahli nga? Ngawadul. Aduh, takut. Ya, cata juga si teteh iya ya. Ari sari tetong ditahan. Suara dengan lepas seri ditahan tertawa dengan lepas haha etete 40% ketuaan akan menurun baca di nama Zalungzik Amerika dokter Amerika berkata sawai bapak-bapak ibu-ibu nu seri nak lepas ditahan hahaha etete ketuaan kakolotannya menurun jadi ucelamun hayang awet ngorak sing daik seserian sok kayak batu rek wah batu sori weh ajaran ni suk mapai mapai jalan ditanya aku tanya tengah ini reka mana hehehe reka pasar mana terisangkan ugelo anyar lanjut oh, sahur kangjeng nabi ibu bakal dihampura dosa anu angkat karena pangawasan satu acan dilengkakan sampai anak dikepatkan pandangan alhamdulillah sabab karena ngaji mah bakal jadi nilai ibadah lengkah na jadi iba kepat na jadi iba diuk na oge jadi iba nundutan jadi iba cok saha telat kita ngecet dimana menak hadis nundutan jadi ibadah iya kan Pak Ustaz jalan tenerang kan nunutan jadi boro-boro nunundutan aja palebah dia manu bentak ikan karuhan ya ce niat ngaji orang bakal jadi ibadah lamun bersih hati iya mah ini karena pengajian tiung dipake baju gamis tapi kan kamu muncangan katuruban tapi salah niat dina hati nak datang kana ngaji si orang rek pamer ku dunia nuta sabaraha boga gelan tilu siki gara-gara aina loba batur gagara wae api-api ararate ayah nukitu ini karena pengajian jilanunya panggelan nak datang pangpayuna baju anu pangalusna dipake si orang gus pamer niat salah dina manakna boga kongkorong rada panjang diamaikeun ka luar baju milaraan ka batur dibikeun hante aya nu kitu aya pasti eta teh lanceuk euceuk nu kitu teh boga ali 2 gram setengah tiisuk tepi ka murid teu kaeuh papangi jeung jelema sok hayang sasalaman aya awas euceuk tiung sing alus kana laku ibu bapak kopiah nu dipake sing alus kana lampah naon sababna daya nama loba nu make tiung tapi jeng dulur tara jeng tatangga sopase eta kana hutang hese
anu mana ieu ece grup anu RT2 RT3 teu apa ari kieu mah berbeda-beda beragam macam merek ayeuna tiungna silakan yang penting kita satu tujuh akidah sing sarua la ilaha illallah Muhammadur Rasul dari ayang aku kabeh mah ceuriweuh Ece ngaran kabeh Asep maka rieur atuh. Heeh, eksahan wajah ayeuna kitu di RT urang Asep. Hajatnya naon? Hitanan. Saha ngaran budakna si Asep? Acarana 2 poe 2 penting pangajian Kiai Asep, korina teh Ustaz Asep. Ari turut mengundangna Lurah Asep, RT Asep. Bingung atuh Ece. Mata ayeuna silakan ibu tampilan kita boleh beda. Yang penting akidah sarua. La ilaha illallah. Semua la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Muhammadur Rasulullah. Sadayana la ilaha illallah. La sabab ieu teh aya tema aya judul memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ari Nabi Muhammad teh ibu dilahirkeunna iraha? Senen mah poena. Rabiul Awal mah bulanna. Gajah mah tauna. Lamun ditanya ke ibu Nabi Muhammad iraha dilahirkeunna? Jawab baheula. Tong protes siki. Iraha Nabi Muhammad dilahirkeunna? Itu sebab Nabi Muhammad bukan dilahirkan tahun ini, bukan dilahirkan di bulan ini tapi baheula. Tepatna poe Senin bulanna Rabiul Awal tanggalna 12 tahunna tahun 571 Masehi disebut tahun dan haul Haji Iin Ibrahim ramana Bapak Suryana. Masya Allah satu kebanggaan tah ibu teh kudu nurutan Pak Suryana. Ibu gaduh ayeuna sepuh indung bapak araya kene apa geus aya? Geus aya. Yo ce anu ngocor pahala ka indung bapak ibu nu geus teu aya di alam dunia nu tos aya di alam barzah bahkan ibu jeung bapak satu saat bakal nyusul ka mantenna Pak Haji Suryana ibuna aya kene man ramana mah tos teu aya tak engke ge Pak Suryana teh bakal nyusul ka Pak Iin iraha duka ngan ulah wae ka ayeuna engke lamun maot ayeuna bakal bingung abisan rek mayar daripada Pak Suryana ngantunkeun ayeuna mah yos Pak RT we heula RT Pak Suryana betul kak iya teh merupakan satu wasilah satu ciri satu tanda bahwa nu bakal ngocor pahala ka ibu jeng bapak nu tos teu aya di alam dunia kasepuh urang hanya satu apa sedekah jariah ilmu nu manfaat doa anak anu soleh sanes mungkin deui pasti dan yakin ieu teh ibu cirina Bapak Suryana teh jadi putra Pak Iin anu soleh. Oh, tingali di nariungan ieu teh aya sedekah ibu terus dipasian tuang teh acan. Atos? Tuang parasman apa snack? Snack. Hah? Besek. Nasi bok.
Masya Allah, paya tadi anak resek bodas. Tadi ayah budak digang, ibu arwi, nyanak eta, bersosolawatan, amprok jeung abdi ruwas. Buah ges bubar ya pangajian budak ges berhalik. Bari mawa keresek sosolawatan, sololong ala Muhammad, balik namunang berakat. Hanjakal kuning saotik, merenan di dahar ustad. Astag. Senyum dan senyum terus. Halo. Bu. Iya tawisna cinta putra kanu janten sepuh. Sanajan ayeuna lamun mah Bapak Suryana kikiran niat hayang mulang tarima ka kolot, tapi punten Bu, kahadean kolot mah moal bisa dipulang tarima ku jasa anak, betul? Betul. Ya Bu, indung Bapak mah ngalahirkeun urang teh boro-boro dunia nu dikorbankeun saeb sagala harta banda na hayang nyukseskeun anak, hayang ngabungahkeun anak, sabab kecintaan indung jeung Bapak ka budak mah moal aas, moal ayeuna saeb. Da dina katerangan cinta yang abadi hanya tiga. Satu, cinta Allah ka hambana. Dua, cinta Nabi Muhammad ka umatna. Tilu, cinta indung Bapak ka budakna. Tong salah, cinta salaki ka eceu mah kanu jadi pamajikan telila. Sok eceu ayeuna ka salaki bogoh keneh teu? Bohong. Loh, bara-bara bogoh. Salaki eceu lamun ayeuna ningali jeung baheula da berubah tuh. Baheula mah salaki teh kasep, ayeuna mah kasap. Pamajikan Akang ayeuna, da yakin Akang geus teu bogoh ieu ka pamajikan. Da bareto geulis teh ayeuna mah alah. Payudara neuh-neur sote ka pungkur, ayeuna mah ditoel ge teu aya goyang. Dibawa nangkara kalah precis jiga ceplok nol nampuya. Dibawa ngarengkol keplok. Dongko jiga salendro. Dikenyot kalah nyelap na huntu. Atukeun pa RT lah urang itung-itung adahar baso urat we. Moal awet teu cinta urang ka salaki, cinta salaki ka pamajikan, sabab cinta eta mah sok keuna ku seep lain setan. Ijem pira ku cinta di dahar setan. Teh abi ge yakin atuh ce sareng ayeuna Bapak Suryana kikilan da dina judulna ge Maulid Nabi, berarti kekuatan dengan cintanya, kekuatan dengan rindunya kasaha. Lain Pak Suryana cinta ka eceu, lain rindu ka ibu, tapi eceu oge sarua lain cinta ka Pak Suryana, lain rindu ka Pak Suryana, melainkan kita cinta dan rindu kepada baginda junjungan Nabi Muhammad. Ibu cinta henteu ka Nabi Muhammad? Cinta. Singkong pa atuh ce, saksi ye ayeuna geus peuting, mudah-mudahan urang dibere syafaat. Amin. Ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Jawab jujur, ibu cinta henteu ka Pak RT? Musibah teh. Awewe sakieu loba eueuh nu bogohan. Sabab Pak RT mah lain Nabi Muhammad. Saha nami Pak RT eta? Pamukti. Hah? Pamukti. Pamukti. Oh, sok ce. Urang memanggil nami Nabi sareng nami Pamukti da beda. Sok ce. Ece cinta ke Nabi Muhammad salaki teu cemburu teu nyarekan, betul? Balas ece rindu semakin menggebu-gebu, cinta semakin membara. Da sok aya paribahasa kalau cinta sudah melekat teh kotak terasa coklat. Kalau cinta sudah membara teh ucing asa peda. Acak saha teh ucing asa peda angroe teh ucing makumaha tua palun geuning tantan make tiung beureum haseun cenah. Berarti geus ngalaman eta rajin ngaletakan teh ucing. Bu oh, ece balas ku cinta, balas ku rindu ka Nabi Muhammad. Sagala rupa ece lisan keur kumaha-kumaha teu ningali waktu, tidak kenal lelah yang memuja, yang dipuja, melainkan junjungan Nabi kita Nabi Muhammad. Pantas ece bari mepene salaki. Oh, sok salaki dipepene. Hah? Tara? Sok ece kudu teh usapan bujur salah gitu. Sok ece teh ya habibi, oh Muhammad, ya habibi, oh kasihku ya Muhammad. Balas ece rindu, balas ece cinta. Nu dipanggil teh ya habibi, oh Muhammad, oh kasihku ya Muhammad. Kanyangoan ku salaki ibu keur kikitu
carekan mual. Carekan mual. Tapi lamun ibu keur ngistri ka, "Oh, Mang Mukti." Mun 2 jam kikituan, keur ngistri ka, "Oh, Mang Mukti jeung Mang Mukti." Kanyahuan ku salaki dicekek sia, Cok. Meureun juga si Lesti mah, Cok. Salaki teh ngamuk sia teh rumah tangga teh jeung Kurin jeung si Muki, cenah. Ah, ngamuk ke, Cok. Bu. Bu. Oh, cinta urang ka Nabi Muhammad? Rasa cinta pasti ada pada dan kan sugan sugan we atuh ceuk urang teh viral nyanyi wayah kieu. Ih, da aya nama nu dipiral-piralkeun teh geuning dina media, dina TV, dina HP teh nu teu gararuna. Sok ari nu solawatan teu dipiralkeun, ari nu juara murotal orang Iran di Iran, orang Indonesia teu dipiralkeun, ari nu tepenting dipiral-piralkeun geuning kamari mah minggu ka tukang buka 2 minggu ka tukang nu viral teh begitu sulit. Cing atong kita pakai apa? Begitu sulit lupakan. Cenah apal kapan viral? Ayo nama dipiral-piralkeun, ulah lempangan di gang di trotoar ge dipiralkeun. Ari anu ulah lempangan ka masjid anu salat teh dipiralkeun. Eta oh, salah. Sugan we ayeuna ge urang viral. Bu, kan teu parenting mah rapal jaman ayeuna mah sok geura ieu. Panona alus, irung alus. Cek abdi ge, Kang. Pasti nyambung kan teu bener mah. Ditempo ti hareup ti gigir. Asik. Apaleun mobil teh manfaat. Ih, daripada cicing oco. Abdi mah lumayan apa sakit itu teh jadi omset, ay omset. Daripada oco cicing ke payu. Bu. Lanjut. Teraskeun? Araya? Masya Allah, capek dah. Jangan dulu kemana-mana, saya akan kembali setelah pariwara yang berikut ini. Bibir pecah, tenggorokan terasa kering, itu tandanya kurang minum teh. Aduh, manis semanis dirimu. Aduh, mudah doakan tapi RT Mukti teh mudah-mudahnya sih ditampi manis ulamna. Hos ibu ah, apabila anak manusia telah pergi ke alam baka, tutup sudah semua amalnya kecuali hanya 3 perkara. Yang pertama, sedekah. Mudah-mudahan Bapak Haji Iin Ibrahim ayeuna di alam barjah nasing dicaang
200 orang, jangan ke abing ke merek mau 5 kardus. Mau dijumlahkan berapa juta kah uang yang dikorbankan oleh Bapak Suryana? Masya Allah, yakin iya Bapak Suryana ku sodako hoyong jantan pahala ngocor kasepuhna supaya wasilah barokah ku sodako iya Pak Suryana menjadi anak yang soleh untuk orang tuanya. Bu, bu, cu, ayah, makanya lamun ibu ayah nak hoyong bagja engke di alam barjah dan ucu teh bakal maut RT oge sarua rek maut abi oge bade iraha maut nak duduk nak umur matu apa sahela wallahu a'lam teng RT nuti hula abdi nut paneri buka sabaliknya abdi tipengker RT tipayun ada kayang mah nyepa RT nu mautin upareot hula semua pupurion teh gini ce tapi dah kita anu pareot teh justru eta teh loba manfaat ce dah gini bukti di masjid oge nu adan anu berjamaah anu komat ece lain budak mora anggarwe aki-aki pewek lalu ba nama betul samaruk meren ari masjid teh markas aki-aki sok di dia nusok berjamaah nu kolot nu ngora aki-aki atau budak pemuda aki-aki makhluk metik nu berjalan tidak bergigi ompong tapi norolong huntu awuh lempang ngeruyuh kebeda jika motor mio awuh gigian maju ongko awuh huntuan tapi maju etete makhluk metik rasa kedeng deh RTG bakal jadi makhluk metik oh gerace tapi panggetol nada makhluk metik maka masih kobo lamun bulan puasa Eca salah kita libra da gara-gara ayana buka kemerkaan wartai sarete tibra jam tilu can aya nu ngahudangkeun sahur RT eueuh ka masjid ngumumkeun anger aki-aki metik bari ka katro kana mik lain nu kakak ngobrol kalah ditiupan mik teh ari masjid alus ari pokal peot walai sedelek sedaya nguningakun iya waos kantun tilu iya waos kantun tilu paur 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 coba ku RT engke mah ya barudak pamoda awas barudak narorah lah sok ulah lajak lejek teu para ruguh ya waduh asa aing panggagakna pangkuatna lungun ditato kenca katuh geuleuh diudak soang meleweh olah bohong meni make kongkorong leuheung emas eta mah tali sepatu coli dianting leuheung lamun ku emas ieu mah ku kawat mun hideung meunang mulung minuman keras nu diutakeun teh lain sardenci sulu peda jeung genot modal disolokan bahasa nanti anjing awas ya tadi tadi kating jeger di mana lu cek ngecek bejama jeger cigugur teteh eta abdi di pom bensin aja jeger di luar ngajak sholat kan eta bahasa nah anjing kena sholat dulu lah cek balada teh di mana anjing atau di masjid anjing ada yang sholat hudul lah anjing oh arif anjing astagfirullahaladzim ah kok abdi mandi tinggalin cikreku mas sholatnya bener dan cek sholat eta lo hentel amun gitu medek sholat jeger jinu hiji jadi imam jeger dua jadi makmum anu pas luk salam tuh bareng jeger dua teh nu hiji ka kencak ngaliuk nu hiji ka katuku jadi paprok tempo pas assalamualaikum cek nu saurang deui teh melong anjing bu adakah ada ieu ceuk ari budak hayang soleh teh ulah tergantung aya ajengan jeung kiai da kesolehan anak mah eceh lain gumantung ka kiai ulah gumantung ka guru da 100% kewajiban ngadidik budak mah supaya soleh adalah indung jeung bapak makana ka ade ceuk memeh nyolehkeun budak teh solehkeun heula indungna solehkeun heula bapana ari budak sina ka masjid budak sina ka madrasah budak sina ngaji ari indungna laju sinetron Ikatan Cinta di RCTI jong jong jang geura salat bapana ngoprek remote nonton Persib aya nu kitu iya
layang atau dina tipi? Dina kursi lelah joma ijeng. Piraku bujur nyengcel dina tipi. Lelah joma na kursi, na karpet. Kabudak manita ngaji indung na manongton tipi bapana nyakitu doi karena pengajian tebeki disamper pengajian alesan nyeri sampean tecara karena hiburan jauh ge kukurusukan anger mata kesok tinggalin di masjid mengece makhluk metik wae duh ngumumkan batur mah waktos tabuh tilu ima wawoh bener cek manehan tete waktos tabuh tadi huntu ompong mah jeng unger ece dekala aplok-aplok karena tuh biwir teh sok tinggali salaki ece nugas awa huntuan lamun sare kerek dah ece pikasion dan itu biwir nate gak umplok-umpluknya cok balik teh ece tas ngomongkan waktu sahur ya Allah si abah khawatir kermahun tugas alungar musibah sahur kusinini kupamajikana sanggu tedihanekin biar sayur na sayur sop jenil basok naga alun kuat kenek basok daripada huntu si abah ngegel basok belot tirak huntu kabeh lesot ojo cuplak napal dina basok curik si abah frustasi balik dari ke masjid ngumumkan waktu imsak sugan tenyung cerikan dosa koreng tenyung cerikan huntu erep balik ke katrok teh assalamualaikum wala jadeleng kumalgi waos balanto seep kumalgi waos balanto seep nyingsak nyingsak batur ma imsak iya ma nyingsak singareling batak cok cok ocerek maot moal badai maot badai sok atau hos ayona tata nu meni tararik nu make tiung seragam sok atu berjamah ayona mumpung loba batur aya RT engke digotong ku RT ih da mata kula sombong ka Allah ulah takabur jeung adigung ka Allah cek kabege urang dihirupkeun ku Gusti rek dimaotkeun oge ku Gusti orang kaya mati orang miskin raja-raja rakyat biasa naon mah mukti satu balikan deui balikan deui orang kaya orang miskin raja-raja rakyat biasa apa RT Pak RW diiji dietik Pak Kiai wafat Kiai macet pupus kaki ayu mati coba kurang teh butuh kene ku kiai ya cenya sok sabab ayeuna peran utama di alam dunia pakuna dunia teh para ulama nabi tos teu aya saha nu diwariskeun ku kanjeng nabi penerusna adalah ulama makana al ulama warasatul anbiya ulama pewaris para nabi beda jeung hansip ari hansip mah al hansipu warasatul abriya hansip mah pewaris para abri abri nage abri terkutuk sabab limas hansip mah baju nage teroreng-roreng polos tiba lagi polos senjata nak lain pistol pepentung ayah hansip ayah limas ayah sarua dana si belin mas ajeng RT teh ngeluhung berana RT mah digaji dalin mas masuk kararese karunya seragam nate eta we RT ay RT teh ripu terus aslinya Pak RT jadi RT teh suka temluhan jeung katempuhan wae sok teu kaya aya tatangan untuk ka bere BLT jeung bansos bedul eta meningkat bebeakan ngomongkeun RT tuh cenah si RT liwat cenah bedul cenah kamari mah aya bansos cenah ka urang mah teu mere cenah si RT eta we cenah tatangan nate eta paraya enam di bere teh kok cenah dahar jeung karungna RT bedul cok yo RT mah moal salah ngabagikeun sesuai dengan aturan nu nurunkeun BLT bansos teh lain RT tu presiden tuluy ti presiden diturunkeun ka gubernur ka bupati ka camat ka lurah giliran anu sok ngabagikeun ka tempuan teh RT ngan aneh di mana aya warga jeung tatangan nu teu kabere lain nyasalakeun presiden da RT nu bisa salah teh betul karena mang abdi mah geus teu kuat hayang jadi presiden amin atuh
Bojo. Amin. Abdi mah karunya ka RT rek ngangkat nasib RT. Pokona mah jadi presiden, Pak RT janji RT rek diangkat jadi menteri agama. Jurusan pertahlilan. Aduh, hiji aya sedekah dina ieu riungan, alhamdulillah. Mudah-mudahan tawis istri, tawis ayeuna putra, tawis keluarga anu saroleh. Alhamdulillah kasuryana ngayakeun acara kieu, sedekah duka teuing sabaraha. Abdi geus nantadi uluh budi ditu dina meja aya anggur. Tah terus geus ka Pak Ustaz Abdi suan anggur. Nah uleung we Abdi teu kuat hayang. Mun Abdi inget ka salaki, inget ka budak. Bata punten lah kasuryana keresekan we. Geus rumah tangga teh kudu adil. Eceung ngahuap salaki ge ngahuap. Akang ayeuna ngahuap sarua pamajikan ge. Anu paling teu adil lamun salaki sok udud. Ceuk. Ceuk. Sok salaki eceung arudud. Sok. Cice lamun salaki udud wae eceung rudet henteu. Rudet. Eta rokok teh hargana teh 20.000 sabungkus tina sabungkus osok eceung ngenyot sabatang sakenyot we. Osok tarak. Giliran salaki ayeuna eceung meuli martabak meuli baso sok milu ngasaan manehanna. Adil teh nu kitu. Cicing cicing anu aya nu keur udud teh. Cicing cicing cicing. Tong di pareuman, tong di pareuman. Nyaah panjang kene sok kenyot kenyot kenyot. Sapit ku curuk saerepna cicing. Rokok Akang, rokok Aa teu ngarugikeun ka Bu Haji. Silakan nu ngarokok Aa, nu ngenyot Aa, nu meuli Aa, nu batuk Aa, nu gering Aa, nu pae. Cok. Allah wassalam wassalam mubarik. Lanjut. Lanjut. Ayo jam sabaraha ieu? Aduh geus jam 12 ceuk. Abdi teh bade teras ka Jakarta ieu teh. Enjing bade proses penerbangan bade terbang ka Kuala Lumpur Malaysia. Doakeun ya ceuk ya. Alhamdulillah abdi bade ngisi acara dina syukuran hitanan si Upin dan si Ipin. Nu bodoh teh. Oh, sajalah pada inti nama langgar ocok ya teh Bapak Suryana teh balas cinta kasebut cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan da aya nama boro-boro urang Pak Suryana oge akeun anger ka bojona mah tos ngirangan rasa cinta. Abdi ge ocok umur sahanapeun ocok anu geus kolot abdi ngorak keneh. Ngan lamun cek anu budak keneh abdi pangkolotna cinta ka salaki sekarang sudah tidak ada. Tuh, boro-boro cintanya ge kurang. Salaki ka abdi geus kurang kanya ah. Salaki eceuk ka eceuk kurang kanya ah sarua. Sok tangis boga budak mah gegede nya ah teu lain ka pamajikan ka saha. Betul. Sok salaki eceuk amun balik ti panyabaan anu panghelana dipangku ku salaki anak atau pamajikan. Sugan wae salaki eceuk mamangku eceuk. Budak mau lohok we. Bukti salaki ocenyah ka budak, budak morosot teu bener calanana ku salaki dibenerkeun da nyaah ka budak mah. Tapi ka pamajikan geus kurang ka nyaah ningali pamajikan calana geus bener ge ku salaki teh kalah diporosotkeun. Betul. Duh, cok malah dia mah atuh da yakin kacintaan urang ka salaki, kacintaan bapak ka pamajikan mah ayeuna jiga cinta urang ka Kangjengna. Maleman pertama 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 1 tahun paling leula cinta aya. Duh, ari keur anyar kawin mah da kade atanya awas yeuh. Anu canarika ulah bobogohan sebelum nikah. Pacaran mah nanti biar indah setelah nikah. Keur bobogohan teh sok lalebay sok geuleuh abdi mah ceuk ningali lalaki ngabonceng ka bogokna. Aduh, eta rem jeung kupling meni main. Mani penuh hati-hati lain kitu geus karawin mah da mawa pamajikan teh jiga mawa karung pare. Sok ari keur bobogohan mah keur bogoh kene alah mun tangayang jeung duh gejrek pangasaan sakit enggak enggak. Ayeuna mah eceuk milu numpak motor ka salaki Gusti hayang muntang maksakeun kalah dicarekan. Muntang kana cangkengna eungap sia teh oh. Ah berusaha pamajikan teh pindah-pindah muntang mah teh kana tak-takna precis pamajikan teh jiga tekok ieu. Kapan leungeun nu katu kana tak-tak salaki nu kenca kana behel jadi kieu. Kumaha cek salaki na asam orang sal butut. Yuh, atuh kudu ka mana bapak kuring muntang ka tukang kana behel. Geus puguh bujur teh badag.
sabolah kana jok motor, sabolah newel, ecek gedebut, rag-rag. Udah ngejalankan motor, nasa tarik lajeng nafsu, ecek kehel ka pamajikan. Suban terek ditulungan, kumapok, cek salaki, tah, cek aing tadi siatong milu. Yuh, dengekan, hari kasalaki teh kudu turut siate. Mane mengingi cerik wae, mane mungting alon. Yung, tanya aing bareto, ecek menekat ditutuyun, gedeblug labuh, aa embis. Aduh, gak bisa oke mani embis, cek salaki nanti angun-angun. Aa riet, oskadon ya, yang aing nama boro-boro, aa riet, modar siasa kalian. Karena sudah tidak ada cinta. Punten bapak sekalipun bapak sudah tidak ada cinta lagi terhadap ibu. Jang pamajikan kapas laki aja uwa cinta. Tapi mohon maaf pak kata dan bahasa. Hargailah bapak perasaan pamajikan. Bu. Yuk boro-boro dicekek dibanting juga si Lesti. Urang mah kakarek dipolotot geus mirih hati asa uhargaan pamajikan teh. Awewe teh betul? Betul. Mungkening pamajikan mah tadi geus urang paustad nu tipayun. Alu, pagawean teh mani full time 24 jam teu eureun-eureun digawe beurang nyamel tipeuti. Mungkening beurang nutu tipeuti. Nutu. Budak keur dihuapan ge porocot modal. Salaki mah amak-amakan geuleuh teh budak modal. Ribut pamajikan mah leungeun nu katuh jeung nu kenca teh pakupis. Nu katuh nyepeng sangu nu kenca ngepel tai. Rek ngahuapkeun sangu rek ngalungkeun tai. Pabulit sangu dialungkeun tai dihuapkeun. Cek salaki teh asa teh sarkoah cing. Da aing kawin ka maneh teh lain gobog-gobog teh dipaksa ku hansip. Oh, geracet tengah peuting sok Pak RT boga budak leutik. Da Pak RT mah teu mampu ayeuna nyusuan budak. Da ngarek ku Bu RT. Budak ceurik ea Bu RT nu nyaring yeuh nen-nen. Budak teh rehe pan dibere nen mah. Budak geus rehe pan RT ge milu gogoakan. Da lebar sabeulah deui nganggur. Rok jabri gogoakan bukti. Wah. Kabayang. Bergincu yang kudambakan gadis yang punya malu cinta karena dasi nyambung tak nyambung so sing targas atuh jeung sing berdas terus dalah hareunceun itu terus tuang atos naon tuang mah ibun diwapkeun bae asangu sangu sanes beas ngan pada eta sangu nu dituang ku ibu asalna tina tina piring ce ari aja sok nyemutan remeh teh tina beas tina piring oh sok aja dalah har dina piring teu meunang pepeujeuh dahar mana kursi na sama na karpet atuh bujur badak kitu mah nyanyong celana piring. Ari sangu dibalatakeun na kursi teh ade. Jawab kongkorongok. Ari nu kitu naon? Aya. Sora eta mah ceuk. Da eueuh hayang ayeuna teh sora eta mah ngan sorana sora naon? Sora abdi. Mantap geus beuki edan yeuh. Sok ayeuna mah gerah tarobat, gerah istighfar geuning mubalik disebut hayam. Manya hayam ditiung. Aduh bu, ibu, raos rindu, raos cinta urang ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Suryana berkorban segalanya, disodakohkeun. Bahkan abdi gecek beja engkerek di bahanan. Cek beja, iya bah. Punten Pak Suryana, da iya manu biasa, sok itu. Bukan manu biasa sama Pak Suryana, abdi uih ngawas teh. Uluh, na mobil teh sok aya beas, aya anggur, aya apel. Bukan segala, iya manu biasa. Cenah Pak Suryana teh biasanya biasa kan ti ayeuna. Ieu atuh asli na ceuk abdi rumah tangga jeung salaki teh
geus puluhan tahun, kadang harmonis, kadang henteu, kadang pasea, kadang manja. Beda-beda kumaha kaayaan. Ai kitu Bu Haji osok pasea jeung salaki mineng jeung abdi asli. Iraha pasea anak unggal balik ngaji lamun salaki teu milu ngantur. Kamari geunan kitu kumaha ka abdi teh meni ampir we cerai. Mamah di mana? Ngaos, bohong. Bohong kumaha? Jeung we tanyakeun ka supir, teu percaya. Naon matak jadi teu percaya? Mana balik ngaji dina mobil eueuh berkat kitu. Hapunten Pak Surya. Pokona mah nitip lah Pak Suryana engke abdi balik diri tong nyeun pipaseaeun jeung salaki. Daripada abdi kudu pasea jeung salaki mending ribut ayeuna jeung Pak Suryana. Duh, capek cenah kedana mah teh jadwal ceramah teh abdi teh di ditu tuh di Karawang atuh kunaon Bu Haji teu ka Karawang eueuh nu ngonang. Mending keneh ka dieu lah silaturahmi abdi jeung urang kampung Cigugur. Alhamdulillah baru ka silaturahmi mah ejeuh saur Kangjeng Nabi bakal panjang umur loba dulur jeung duit. Engke geus loba dulur balik meunang doa. Awios abdi mah da teu niat rek ngangan duit. Matak ayeuna Pa Suryana ulah seueur emutan nyakeun abdi mah dibere we duit syukur henteu we piraku. Nya piraku da Pa Suryana teh jalmi eling mah. Eling teh Pa Suryana. Tak itu cekeun ceuk eling abdi mah kae lah nangtukeun eling teu na Pa Suryana kumaha engke mere gede jeung leutikna. Mun mere gede berarti Pa Suryana teh eling, mun mere leutik berarti henteu tegede cok. Aduh si teteh eta mah ka Pa Suryana nyebut teu eling. Awas Pa Suryana bawa deui berkatna teh. Resepna kudu kieu we cas syukuran anu dimulyakeun ku Allah teh komo ieu haolan ngiriman ka sepuh ulah ku hiburan ieu mah ku shalawatan alhamdulillah. Berarti ieu teh mulya Pa Suryana riungan teh dipayuneun Gusti Allah. Ulah juga kamari abdi ceramah di daerah Pantura sapanggung jeung Dewi Persik. Panggung badag jangkung pedol. Mani make rantai panggung naga dikawal ku Satpol PP dipayun pamuda ulun mani katu aman seueur nu silih kadek perebut parawan ngan teu teurak da teu kuna teu abdi mah ayeuna sok ku ceramah mah ku abdi jaba eueuh sugana nu ngawal di juru gaki aki wungku aki mukti bu wur wur nyalawer keun artis mah turun Dewi Persik dikawal deui. Mang cita sabaraha penasaran abdi teh naruskeun hajat sabaraha eta bayar Dewi Persik 200 juta mah ulem ce abdi meunang setengah jam mah kieu abdi bari cireum ai nah langsa ngabandingkeun nasib abdi jeung Dewi Persik meni beda Gusti Dewi Persik mah 200 juta abdi mah alhamdulillah can pernah ku panitia dibere sakitu abdi teh ka Pa Suryana yang 10 juta ditawar deui. Lamun teu rido marek naon jigjika dieu ikhlas ikhlas nya ceuk Pa Suryana ikhlas kun cenah Bu Haji nya anggap we baraya tah lamun geus disebut kitu abdi sok mah weuleng da abdi teh jeung Pa Suryana teh teu salemur teu wau nah ari keur kieu ku dianggap baraya matak punten wayahna Pa Suryana nya keur kieu mah eueuh dulur eueuh baraya. Riungan hayang mulia sakalu ieu teh geus mulia kamari abdi sodaqoh dina Al-Qur'an la khairu fi katsirin ayatna ge dikawal ku teu aya deui ka riungan anu sae lamun dina riungan amar abdi sodaqoh aya sodaqoh geus bubu ieu teh geus loba sodaqoh mah nu kadua au ma'ruf aya pangajian ieu teh urang ge keur ngaji ari ngaji ngahaja-haja neangan aji hayang pangaji hayang harga boro-boro ayeuna ibu jeung bapa komo deui Pa Suryana kikieun geus meunang penghargaan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Naon harga ibu bapak nu ngaji, naon harga kerjami anu ngayakeun pangajian jalan tol untuk masuk surga dibikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Bu, tilu ieu riungan islahin bainanas Pa Suryana ngayakeun ieu aya silaturahmi. Insyaallah eceu baru ka silaturahmi bakal panjang umur loba dulur, lain loba duit eceu. Eta mah duitna nomor hiji. Sabab rumah tangga zaman kiwari mah awewe teh gara-gara duit bisa rumah tangga cerai. Gara-gara mari keur kopi di abdi mah usum kopi mulu.
angka status janda hampir mencapai 6.000 angka di Tasikmalaya. Mantap Pak RT bisa yang rana orang Tasik sok daftar kami. Rek dibere lah sok berbagai macam merek loba. Aya nu merek KTP kolot tapi pulen aya. Aya nu kijang panter kaki panjang pantat muter sok aya. Aya deui nu merek Toshiba Tosidong bau deui lah. Nuhun aya nu tipe Hitachi hitam tapi cihuy aya lah Pak RT. Nah, boro-boro atuh aja nu tadina nganggur atuh keur Covid mah sagala hese. Abdi ge tukang ceramah keur Covid mah dikaren sal teu jadi jadwal teh. Nalang saja di weh pemasukan. Jadi weh keur Covid mah abdi teh kalah dieu mah weh kalah loba hulang-hulang ngeceureun hutang si Ucing. Eceh merenu boga hutang. Tabeda tu tiungna ge nyengsol can lunas meureun. Pacicing tong diomekeun geus lunas lah. Eta mah nyengsol sok teh hareudang lesang tiungna. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sok ibu sedekah teh ayeuna turut tentu ayah nak ece tuturkan siga pasuriana da ibu gaduh gelang gaduh emas gaduh kalung nah si dunia mada mau dibawa maut betul ok ayah di dia nu maut nyenak gelang nyenak emas atak abi tapi kadang-kadang kita buka emas tuh tuh tadi gak salah ki mas cenah bade ngawas nya ka pasuriana mun naon kitu cenah ke cenah meureun dibere 10 juta beting leuwih cenah lah belikeun cenah kana gelang ah abdi masuk ngalawan ka jenting gak salah ki maning dipake meuli bahan material urang namatkeun pasantren ah mi mah magining lah teu hayangkeun bae teu gining oge pedal hate mah bertentangan lain kitu ce sok nyemut dua kali ceramah teu lain hese ceramah teu lain enteng kudu mikir ya ce jaba diplongkeun wae ti tadi ge ku RT untung abdi turut misi ngoge kok ajaran RT di dia gerade diuk abdi di hanap diplongkeun ku abdi RT nya teu era bari teu nyora nyora geura sok mikir abdi teh ceuk meunang ayeuna kaluar kesang leutik jeung nu gede dipasihan ka hadean ku Bapak Suryana ting leutik ting gedena mah nu penting meureun aya hek dibalikeun kana emas ku abdi meunang dua poe make gelang geletuk abdi maos salaki nu atuh anjir pamajikan maot gelangna beuteu anjir tuluy salaki meunang saminggu abdi maot kawin deui hek mas kawin nanti gelang urang eh teu hayang teu hayang jaba awewe nanti baladu dina grup WA so kecet maning kene soda kos ing loba ulah kor tumpang teh bahe kayak tumpah teh bahe mereket ja jalma nu korete kudu ditek mun arek merek sok di engke engke jalma nu korete kudu ditek awas ulah digunuk-gunuk kece dunia teh tingali pajiin oge maut mah teu sining nyenak dunia betul naon nu rek dibawa maut kurang eueuh deui iwati amal urang dan nu mautna oge urang lain soleh ih ari oce ari amal oce rek dikamanakeun geuning kalah mawa nu soleh ari engke soleh rek mawa nu saha mun dibawa mah amal urang kade oce yuk akidah sing akur dan nu bakal ngalepaskeun nyawa salamet dunia tepikeun ka akhirat budak ayeuna oce bagja boga agama boga ilmu ayeuna didikan ti para kiai jeung ti para ulama inung bapak sakarat ceklok ibu lepas nyawa nu terakhir ternyata anak nu nyelametkeun kumacek budak la ilaha illallah dituturkeun ku inung bapak nu keur sakarat la ilaha illallah bapak tong waka eureun Muhammadur Rasulullah dituturkeun ku bapak nu keur sakarat Muhammadur Rasulullah lepas nyawa indungna lepas nyawa bapana bagja ningalkeun alam dunia dialanterkeun ku anak anu sok sok ta ibu budak rungsing pepene entong ku lalaguan entong ku nyanyi-nyanyian ku sholawat bakal lama nyanyi-nyanyian teh aja mengandung akidah daya nama geus aduh kapungkur mah geraja aya lagu nu kieu pelangi pelangi suatu bantuan merah kuning hijau di langit yang biru pelukismu siapa gerangan pelangi pelangi tuh keindahan di langit ada berwarna-warna pelangi eta ciptaan Gusti Allah teu aya alam dunia nu diciptakeun jeung eusina iwat nu nyiptakeun teh Gusti la ilaha illallah imam budak dinangna neng neng diusapan dikepluk-kepluk bujurna ping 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 pom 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 cek bapana teh ibu muka samping ku bapa rek dirongkong inungna teh sarua geura di dapur bari ngais tempe ngagoreng budak oh tibalik ngais budak ngagoreng satu satu ayah tutup pintu
2, 2, ibu buka baju, 3, 3, 2 jadi 1, 1, 2, 3, punya ade baru. Cek salaki na teti tengah imah, prikitiu. Oh, aku salawat, salawat, budak cerik, salawat, rangkul, pangkul. Ya Rabbi bil, bali wako, wafir lana, budak cerik wae gento sholawatnya tadi Pak Ustad Ahmad ya Habibi. Budak masih kena cerik wae genti ayat Al-Qur'an wasamsi wa duha wal qamari idza talaha cerik kene wal laili idza yaghsha beki tarik teke banol-banol deui malah. Bu sok keur ayeuna mah budak teh geus loba nu teu sararopan inung bapana nginyu susu inung na teh jang bapana ih da ku anak mun teu sopan mah dileueut jang eta teh susu anu jang bapa ih da budak mah teu sopan ceuk mata kade kewajiban orang tua sepenuhnya untuk mendidik anak. Cuk, oh cuk, ayah, lanjut, lanjut, baru kasih laturahmi insya Allah panjang umur deet rezeki. Ibatiho, amardotilah insya Allah, iya bapak Suryana, iya ibu bapak kadia, tujuana lain karena oleh, tapi karena Allah. Tos karena Allah niat orang pasaufa nutihi ajron adima, Allah akan memberikan pahala yang berlipat ganda. Salatullah. Assalamualaikum ala toha rasulillah sadayana Allah ala yasin habibillah. Salawat dokter sadayana, salawat Syifa, khusus kanggo keluarga besar Pak Suryana. Mudah-mudahan disehatkan ku Allah sadayana keluargana. Khusus kanggo bojona Bapak Haji Iin, ibunda tercinta ibunda Pak Suryana. Mudah-mudahan sehat sapa pawasna panjang yuswa, berkah yuswa. Dia iha wa ala sobihi wa salim sadayana Allah. Mudah-mudahan ibu bapak urang cingkur sing sarehat tiasa istiqomah semangat dina ibadah wa dawaiha wa wa dia ilah.
sobi awas salim berkahnya solawat musibah terangkat terkabul segala hajat lahir batin jadi sehat diakui menjadi umat yang mendapat syafaat kelak di hari kiamat bahagia dunia akhirat. Yo Allah tongkosan salawat tingali cinta urang kandang jeung Nabi masalah tekaraos ibu tos jam 1 iya ibu ente amak ibu duga sama 1 kikiran urang teh hoyong king harga ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala moni hampir 2 jam punten Pak Suryana abdi teh biasa jatah ngaos teh 1 jam jadi iya teh geus leuwih 1 jam bahkan tos manjing 2 jam kurang seetik 2 jam iya tah leuwih nanti 1 jam lemur Pak Suryana iya yos ketang bocohnya da abdi make tang yos lah nanaon oge diikhlaskeun diridokeun abdi mah yos ku Pak Suryana teu dibere duit oge lah nya asal cek tadi ge balik meunang amal amplop-amplop wae sakitu nu kapiatur kirang langkudah punten geus cicing aja tong kacang katu geuning jurik marek cengkat balik teh heula kapan pak kiai teh paus teh bade ngadoa euceuk ami tertib ami meunang barokah keur euceuk teh geus tina tadi geus lila ari pak teh euceuk teh tamat tapi kan kang ngadoa bisa jadi teu jadi pahala teu jadi ibadah yuk ayeuna mah keur mah urang teh lami di dieu ngantosan sing tepikeun katuntas anu uih ti payun mah euceuk nu teu ngadoa geula eta teh jurik nu teu ngaresepkeun doa mah patak bisa aya ibu-ibu encan ngadoa uih ti payun eta teh ngaranna mingat eta mah euceuk ih euceuk mah jurik-jurik wae cipeujeuh jalan ka bibul meuli kupat ti abonan peupeujeuh pami warangsul ulang kupat ka awanan untuk keluarga besar Bapak Suryana mudah-mudahan dipanjangkan umurnya disehatkan dohir dan batinnya mudah-mudahan berkah rezekinya ibunda tercinta Ibu Haji saya teh Ibu Haji Iis Aisyah Masya Allah Aisyah seperti istrinya baginda Rasul Ibu Hajah Iis Siti Aisyah jadi ibu saya mengarang tengah Siti ibu ke Sitinya Siti Maisaroh ngan lamun kapanasan jadi Siti Maisirah mudah-mudahan Ibu Haji Siti Aisyah panjang usuana sadayana pala putra dikantunkan ku Bapak Haji Iin menjadi anak yang soleh dan solehah semuanya khusus kamu keluarga besar Bapak Suryana anu pandoser berjuang berkorban segalanya mudah-mudahan jantun amal ibadah di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala buah kaliki mesena di parapatan sakit tuti abdi hapun tentina segala rupi kelepatan senesto yang dipanjangan waktu nages tenyekapan kena ku bahasa sikabayan meliki nati cikijing meli enteng sisi pasar mun ngaji nalila teing iya betul geus tah abdi mah teu ngajawab lapar tu nu seragam ngajawab lapar bu ibu sok nya tawasulkeun mudah-mudahan ibu ka dieu sing dihampura dosa ayeuna bade arwih entos tamat doa mudah-mudahan urang sing kenging ilmu anu manfaat subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik hatur nuhun ka bapak MC ka tim terbangan oge ka para ulama ka para umaro semua di dia ulama umaro na bersatu mudah-mudahan ilang kampung Cigugur sing langkung makmur sing langkung subur amin ya robbal alamin kadek nitip ayeuna euceuk subuh salaki jurungkeun ami hirup barokah sina berjamaah mung penghirup kudu ka masjid da boro-boro nu hirup kudu ka masjid anu maot oge anger akhirna sok dibawa ka makam euceuk wallahul muwaffiq ila qawmi thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.